doa dan zikir setelah sholat. Di dia syukuri dicantumkan hadis riwayat Imam Muslim. An Saubana kata binti Sauban qala Sauban nyarios kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kayaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idan sorofa min sholatihi di mana rengsek di mana lawan beres dina sholatna istighfar salasan Nabi istighfar 3 kali wa qala sarta Nabi ngadua Allahumma antas salam wa minkas salam tabarakta dzal jalali wal ikram. Ayo oke tabarakta ya dzal jalali wal ikram. Qala al-Walid nyarios fakultu lil Awza'i abdi tumaros ka Imam al-Awza'i kaifa istighfar kumaha cenah istighfar teh. Qala jawaban mantena astagfirullah. Jadi astagfirullah. Rawahu Muslimun, hadis ieu diriwayatkeun ku Imam Muslim. Ku hadis ieu ku jelasnya margi dia kecapna kaayaan Rasulullah di mana rengsek tina salatna. Dina riwayat nusanes mah kaayaan Rasulullah idan sorofa min sholatihil maktubati di mana rengsek tina sholat wajib. Sabab ari rengsek sholat sunat mah teu aya katangtosan urang kedah wirid, urang kedah zikir ya, jadi teu aya katangtosan. Kumaha cenah usah upami tos sholat sunat abdi zikir tengeh mana ngan teu aya katangtosan nalika rengsek sholat sunat kedah zikir. Benten sareng sholat wajib. Ari sholat wajib mah istilahna teh naon nyabunya hukumna teh sunnah muakkadah. Hukumna teh sunat tapi muakkad mengikat. Lamun bisa nah abet henteu gitu. Margi kebu lamun urang naonnya istilahna teh melewatkan zikir setelah sholat wajib bakal seueur kasaean pahala anu leungit teu karahi ku diri urang. Kitu buta ke aya kautamaan di handap teh. Tah jadi ku katerangan hadis anu nembe ieu jelas di mana kaayaan Rasulullah rengsek tina salat Nabi teh istighfar salasan. Nabi teh istighfar 3 kali. Saur Imam al-Awza'i nalika ditaros ku al-Walid kumaha nu disebut istighfar teh, maka saur Imam al-Awza'i astagfirullah. Takok anu al-adim teh astagfirullahaladzim. Namun saur Imam al-Awza'i mah cukup ku kecap astagfirullah. Itu betul. Saparantos naos istighfar 3 kali waqala sarta Nabi oge ngaduka Allahumma antas salam wa minkas salam tabarakta dzal jalali wal ikram. Ya Allah, engkaulah assalam. Kamari punya atas dibahas salah sawios Nabi Allah Asmaul Husna teh nyaeta as-salam.
Assalamul mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir. Ya salam. Aya. Tah, jadi zatna assalama milik Allah, kagungan Allah. Kumagi gitu wamin kasalam, dan dari ulah segala macam keselamatan. Jadi lamun urang salamet tina sagala rupa perkara, hakikatna lain kekuatan urang, hakikatna lain kusabab kapinteran urang, hakikatna lain kusabab kalihian urang. Tapi Allah nakdirkeun masih keneh maparin kasalamatan ka urang gitu. Ya. Geningan sakumaha ati-atina Bu, sakumaha apina nalika ditakdirkeun cilaka mah cilaka we. Yakin Bu? Yakin. Jadi lamun urang bisa salamet ku sabab terus lain sabab urang lain anehnya. Tapi sok aya rasaan asa meunang urang. Itu buta. Eta nu kudu dileungitkeun ya. Yakinkeun sagala rupa kasalamatan teh di Allah. Ari ibu ayeuna tepika yuswa 65 tahun sehat we terus ku sabab naon? Ku sabab Allah, ku sabab urang ngajaga kesehatan. Ku sabab urang ngajaga pola makan. Mampu. Lamun memang hasil usaha ikhtiar urang moal aya dokter spesialis jantung, penyakitna jantung. Tapi geningan kanyataanna aya Bu. Cacakan dokter ahli jantung Bu penyakitna teh nya. Urang malayan spesialis ahli jantung, alhamdulillah terbuka penyakit jantung. Ada yang terbuka jantung segala terbuka penyakit jantung gitu. Nah ibu sagala rupina ya, sagala rupina kurang dididik, dibiasakan, sangka kurang ucapkan ucapan-ucapan anu sae, sarta mudah-mudahan ucapan-ucapan anu sae nu diucapkeun ku urang nalika rance salat ieu teh kacana kana perilaku rengkap paling pola dilakukan ku urang. Itu buta. Ayeuna urang mengucapkan wamin kasalam dan dari ulah keselamatan. Tak urang disyariatkeun ku Allah sangkan entep di mana wae di urang. Rek entep di mana wae, rek tempat tinggal padumukan di mana wae, urang mah kudu salamina maparin kasalamatan kanu sejen. Boh kanu jadi dulur, boh kanu jadi tatangga, nu jadi dulur jeung nu jadi tatangga ngarasa salamet ku ayana diri urang. Itu betul. Urang mah diibaratkeun ku Quran mah saperti lebah. Tahu lebah Bu? Naon lebah teh? Tawon. Naon tawon teh? Nyiruan. Sudah apa? Bu ari nyiruan sok entep di mana wae. Pernah Bu tepi ka foto tangke, naon tangke teh? Regang anu dilenteupan ku engan non Bu engang mah menghisap yang baik. Sok dihisap naon? Madu. Nu amis-amis kan cenah orang. Kalau bang ngeluarkeun naon? Madu. Sae? Nah, urang mah kudu kitu. Hartosna rek entep di mana wae kudu sigala ulah tepi ka aya dahat jeung ranting anu
ulah tepi ka aya dulur tatangga nu ngarasa dinya nyeri ku diri urang, nu ngarasa kaganggu ku ayana urang atau gitu. Minimal urang teh teu ngaganggu. Gitu lah. Kadituna justru urang mah kudu bisa mere manfaat. Tapi kan menjadi dulur jeung tatangga teh ngarasa untung alhamdulillah aya si ibu anu mah. Tos kitu can tatangga. Eta naon kakurangan urang. Bu. Naon kakurangan urang atuh. Tapi ka tatangga can kitu teh. Pedit, naon deui? Judas, naon deui? Nyarita kamu nyarios naon lamun ca cara mikirkeun kana perasaan batu rek raos rek teu penting meletup kitu buta naon sababna bu sabab saur nabi mah hade jeung gorengna hiji jalma enteng tinggal tanya nu jadi tatangana kitu bae. Mata kade bujeng tatangga mah kudu sakumaha aya kateungeunah sakumaha aya kateraos wayahna jeung tatangga mah kudu silih eledan ulah sarwana kitu Bu siap terbaik jadi hati oge nya terbaik Ustaz mending kene abdi nu nyari hate daripada tatangga jadi hate ku abdi. Geus itu? Iya. Siap itu? Iya. Ya kitu aya adalah da moal dibuat teh urang teh hirup teh sabaraha taun deui teh. Jadi lamun matahari mah urang teh srek surup teh. Geus liwati asar geus mengkong ulon teh. Lamun ngagugulung wae kagorengan moal aya tungtungna. Naon kauntungan ke urang meureun ngan sakadar kapuasa. Moal aya kauntungan. Bayangnya tahu disebut lebah mabuk nalika barang tua nya. Cik kunaon Bu? Tuangan lebah teh. Kalebah mending tuang ulah kan bae. Teu bae lah. Nu usah mending nganggo tuang cenah kalebah kan bae da lebah mah memang gambaranna ade. Ya punya terbaik meminangka penghormatan ke lebah gitu. Lebah mah lamun marang tuang teh Bu. Naon? Ya punya ngisap nu amis-amis gitu kan. Ngisap perkembangan mata bungke madu mah keluar bakal kumantu kumaha musimna. Lamun keur musim halodo bakal ieu, musim hujan ieu, lamun musim kembang anu bakal ieu eta teh kitu Bu. Ya, hartosna naon? Urang gambaran saperti lebah, tah urang mah kudu dituang teh kedah leres-leres halalan thayyibah anu jelas-jelas halalna ulah aya sapuang oge tuangeun nu lebet tina barang anu halal. Naon sababna? Sabab saur Nabi al-malul haram yahruju min haitsu jaa. Ari harta anu didapat anu diraih ku cara nu haram moal kaluar iwati kanu haram. Nu kadua Bu mana bata min haramin panaru aula bihi. Daging anu tumbuh berkembang tina barang nu haram maka bagianana haram. Gitu tah. Maka ku Allah digambar ke urang mah kudu siga nahlun. Naon nahlun teh? Lebah. Tapi kan didamal hiji nami suratna An-Nahl surat ka seperti
hilap deui dan teu pernah ingat. Sorry 14 ya. Anak tanggal 16 tanggal 16 tuh usulan. Oh. Lajakeun. Nalika ngaluarkeun kotoranana jadi madu. Jadi mulabat anu sae maka anu kaluar oge kudu sae. Urang teh kudu kitu. Tingali Bu nu disebut lebah. Kebersamaan, persaudaraan. Aya hiji we nu diganggu. Bu, aya hiji lebah nu diganggu maka sakabeh lebah bakal nyerang ka jalma nu ngaganggu. Leres deh. Nalika Bu lebah diganggu cadu mundur. Oh, tak ieu gambaran urang minangka hiji muslim. Kebersamaan urang teh kudu siga lebah. Nalika aya dulur urang muslim diganggu, maka sakabeh muslim bakal ngabela bebeakan toh-tohan keur ngabela nu jadi dulurna sesama muslim. Kitu teh urang. Are-are masing-masing jangan rawa kayak jadi muliakan lebah ini. Oh, nalika lebah diganggu cadu mundur tahi gambaran muslim. Lebah mampu tara ngaganggu nganalika diganggu mal mundur. Eta umat Islam mau ngaganggu ka umat di mana wae. Tapi nalika umat Islam diganggu, gitu kan? Nalika umat Islam dinyenyeri, maka umat Islam caduk mundur harapnya. Ngan patarosanana, karakter eta tos aya teu acan dina diri urang salaku muslim. Ya, da gambaran mah antos ku Allah dina Al-Qur'an, ngan gambaran nu dijelaskeun ku Allah dina Qur'an tos aya dina diri urang teh. Tah ieu Bu, PR kamu urang. Sabab naon? Urang mah salamina reng salat ngaos Allahumma antas salam wa minkas salam. Berarti urang kudu bisa mere kasalametan, katenangan, kanyamanan, kanu jadi dulur jeung tatangga urang nu aya di sabudeureun urang. Lain ngan sakadar katenangan, lain ngan sakadar kanyamanan, malahan nu kudu diwujudkeun ku urang mah kumaha carana sangkan dulur jeung tatangga teh ngarasa beruntung natangga jeung urang. Kusabab urang mah sok naon bela perhatian mun aya kasusah sok merhatikeun mun boga rezeki sok babagi itu meureun kitu teh. Oh sok kan ibu-ibu ge bakar gorengan dibagi-bagi ibu-ibu teh. Oh. Hah? Pala bakar gorengan eta teh dibagi-bagi teh. Ayeuna palebah boga rezeki ngahep-hep. Tapi palebah meunang kasusah apa sararea tatangga. Itu teh. Hah? Palebah meunang rezeki mah ngahep-hep we da sieun dipentahan. Tapi palebah meunang kasusah sararea apa? Itu entok. Palebah meunang kasusah halan sorangan. Nya tok aya bapal. Palebah meunang kariweuh beresan sang hareupan punya ira. Tapi palebah meunang kasenangan wayang sararea kudu apa. Anyeta banyakkeun muslim lainnya palebah meunang kanikmatan gitu kan. Dibere dibagi atau tapi aya apa keneh. Nah sebabna dipotong. Berarti pengalaman ngumpul. Ya, palebah dibere salah keneh. Aya bere sakitu. Sakitu ge untung dibere. Sakitu ge tatangga dulur teh perhatian. Cik hargaan kaadean jalan. Nuti payung kumaha mun mampunan kaca.
nya angen kaca saparapa cairna salam dibagikeun ka tatangga di doa urang nampi nampi cai angeun Bu di doa nya ieu Allahumma antas salam wa minkas salam teh di mana atuh cacakan dibere ieu mah ngan dumeh diberena cai angeun. Nah, ada tatangga tepi ka nyeri hate kebagi itu. Tuh. Jadi urang mah tong bororoa barang mere, tong bororoa ngabantu. Gitu kan? Karek narima pamere dulur jeung tatangga hese aya mereka salamatan ka batu. Terus teh. Cing atuh palebah dibere angin kaca. Alhamdulillah sakieu. Nya, jelema teh boga kahayang, gitu kan? Lain kahayang mere nyugematkeun ngan meureun sakieu kamampuanna. Bisa kitu teh. Tanu kitu mun mere kasalamatan ka batur, bisa teh. Halo. Masih nu hare-hare teh. Bisa urang mere kasalamatan kanu jadi dulu jeung tatangga. Nalika dibere teu cocok jeung kahayang. Minimal hargaan niat hade sakieu bukan niat hade yang barang beda gitu kan dan meureun kahayang nama juga mah barang bere teh kan meureun sakieu mampu bisa teh nah eta nu mere kasalamatan kan ulur ka tatangga ulah iman dibere komentar palebah waktuna kudu mere opel ya nya urang mah mere hese palebah dibere hese keneh Bu dinaon atuh teh oh halo aya teh ieu urang ulah salat dibaca ieu erek mere kasalamatan ka dulur ka tatangga lamun aya ti dulur ti tatangga perkara nu teu pikaeunana rek mere kasalamatan mah tuh, ya, pada mual, ayo wayang kamunya. Sebab kurang dididik, ku sholat yang biasa dilaksanakan kurang teh, kurang kudu boga karakter pribadi jalma-jalma anu assalam. Siapnya? Tos puasa gitu. Muka dua. Di dia musim kuring jadi nu kahiji nu diawas teh nalika urang rek sholat teh naon? Astagfirullah hiru kali teras dilajengkeun kana doa Allahumma antas salam wa minkas salam tabarakta dzal jalali wal ikram. Saparang eta naon? Urang mah dieukeun. Hadis nu kadua Bu, musim kuring dicantumkeun di dieu hadis riwayat Imam Al-Bukhari. An Aisyah anna Nabiyullah dari Aisyah bahwa Nabiullah sahabat Nabiullah Nabi Muhammadnya yaqumu minal laili melaksanakan sholat semalam hatta tatafattara qadamahu sehingga kaki beliau bengkak-bengkak. Aya di dieu anu bareuh ku sabab salat malam. Aya di dieu anu bareuh ku sabab lomba barang nahan. Aya Nabi mah bengkak ku sabab lomba salat, ari urang bengkak ku sabab lomba. Beda sauta saeutik jeung Nabi. Sarua bareuh nama ieu teh. Aduh. Dugi kaki naon sababna saking lamina salat nu dilaksanakeun Kong salat tahajud lah. Salat tahajud mah hese Bu. Salat tarawih mah tuh. Di urang salat tarawih rata-rata sabaraha jam? Sebentar saja. Tuh. Tinggal
Nabi mah kantos ngalaksanakeun salat wengi rakaat kahiji surat Al-Baqarah. Rakaat kadua surat Ali Imran. Rakaat katilu surat An-Nisa. Sanggup amalna mumpul. Sanggup mah. Nah, kajeng mah. Apa teu apal Al-Baqarah oge? Rek maca suratna rakaat kahiji Al-Baqarah. Kumaha pan Al-Baqarah lagi teu apal atuh. Alif lam mim mumpul. Ieu mah bisi ngarasa urang asa pangadena ibadah. Urang ngarasa asa pangletetna ibadah, Bu. Padahal lamun dibandingkeun jeung ibadah Nabi urang teh can satayukeun. Nabi mah dugi kamu kantos ngalaksanakeun salat tarawih tingawitan saparan tos Isya dugi ka hampir. Sahabat sahabat mah seandainya tidak dikhawatirkan keburu datang as-sahar waktu nasab, berarti Nabi Muhammad mulainya di kurang adan jam 7 nyanyi setengah 8 dugi ka tahu ya opatan lah berapa jam yang sanggup aja berdoa surganya daripada sholat gelap. Aduh ayo Bu, hal-hal nu siga kieu kena ditumbuhkeun dina diri urang sangkan muncul sumangat gitu kan, minimal urang teu kendul teuing gitulah aya sumangat pikeun ningkatkeun ibadah urang gitu betul. Naon sababna? Nabi mah ku hiji Nabi mah dimaksud dijaga tina kasalahan. Nu kadua Nabi mah tos aya jaminan dihampura dosa jeung kalepatanana. Nu katilu Nabi mah tos dijamin surgana. Tapi geuningan ibadahna siga kitu. Ari urang dimaksud teu? Ari urang tos aya jaminan bakal dihampura dosana. Ari urang tos aya jaminan bakal ka sawarga. Ari ibadahna sakumaha? Gitu. Bu, Sakitu getolna. nya sakitu getolna nya. Jangan sakitu getolna. Bu, katos teh sakitu getolna. Oh, ibu sakitu getolna. Dengan sakitu getolna. Sakitu kituna. Nya siga jalmi di pasihan jeruk. Sakitu habis. Jangan sakitu habisna teh. Ya punya asna masuk Ustaz. Nya sakitu habisna. Kados teh urang sakitu getol, ngan sakitu getol. Sakitu teh Bos, getol. Tanya Bu ya, nu kararieu ieu wayahna ieu. Dugi ka di dieu diterangkeun Nabi mah sampai bengkak-bengkak. Kusabab loba lila salatna. Urang mah loba lila da eta. Aduh, kumaha. Dan wae ulah sok lanjutkeun ulah. Faqalat Aisyatu, maka Aisyah berkata, lima tasnau hadza ya Rasulullah. Nah, cenah Rasulullah salira bet ngalakukeun padamelan ibadah siga kitu. Tapi kabareureun kusabab lilana ngalaksanakeun salat nah bet teu mika. Wa qad ghafarallahu laka ma taqaddama min dambika wa ma ta'akhkhar. Padahal salira mah parantos dipaparin jaminan ku Allah yen dosa kasalahan kalepatan salira bakal dihapunten ku Allah nu parantos halakum sarta nu bakal datang. Beliau bersabda Nabi sasaurang kieu, "Afala uhibbu an akuna abdan syakura?" Apakah aku tidak suka jika menjadi hamba yang bersyukur? Bu, hartos ya? Bu, hartos teh kasauran Nabi. Apala uhibbu an akuna abdan syakura? Apakah aku
aku tidak suka jika menjadi hamba yang bersyukur. Hari Nabi syukur karena apa? Syukur karena kalimatan Allah, nu mana Allah parantos maparin kapunjulan kalebihan kadiri Nabi dibandingkan hamba nu lain. Di mana Nabi mah dimaksud, Nabi mah dihampura dosana, Nabi mah tos ditetepkeun surga. Maka minangka bentuk syukur karena kalimatan anu leuwih nu dipaparikeun ku Allah ka Nabi, maka Nabi oge ngaleuwihkeun ibadah. Coba mudah-mudahan dipaparin jaminan bakal dihampura dosana, bakal beuki getol, bakal beuki kedul. Eta bedana urang dina. Ari Nabi mabu beuki loba kalimatan teh beuki era Allah tepi ka beuki lingkar ibadahna. Ari urang mah beuki loba kalimatan teh beuki nya. Jadi nu ditingkatkeun teh lain ibadahna tapi kasomnya. Eta tah bedana urang sareng Nabi. Beda sautak saeutik abdi ge. Ya. Ini sautak saeutik kan nu ieu mah Nabi mah di surga, urang mah di gitu. Ya kedua kita naon itu kurang di naon itu dilenyepan kondisi jeung kaayaan diri urang sarta akurkeun bandingkeun sareng kondisina Nabi. Itu pula. Palama kasurolah maka ketika banyak dagingnya. Namun banyak dagingna teh. Buka suro teh. Namun buka suro teh kasirun. Jazakumullahu khairan katsira. Namun kasiro teh banyak lamun naon daging lamun teh. Jadi ketika keadaan Nabi sudah banyak dagingnya, maksudnya naon? Lintu bayuh ya gemuk. Sholat jalisan, beliau sholat sambil tuh. Nanti usah Nabi mesti bisa cengkat atau bisa nanggung Nabi membari dia. Lain alasan gue tau mah, saya cengkat jadi alasan karena sholat tahajud. Toh apa terus sehat oke okay, bisa cengkat karena tahajud. Nah, ayo kalau terus bisa cengkat jadi alasan tuh bisa tahajud. Apa terus sehat narang tadi alasan. Lalu memang esoknya ya nggak biasakan gitu hayang rutin bisa ngalaksanakeun tahajud geuningan teu enteng teu gampil wa minal laili fatahazan gitu kan. Masuk insyaallah ya dia mengerti ya gitu kan mau bebeja unggul mau bebeja tarah. Enggak usah kita hiji deui sadis deui an Abi Hurairah an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam dari Abu Hurairah dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda barang siapa bertasbih man sabbaha fi duburi kulli sholatin barang siapa yang bertasbih kepada Allah pada setiap selesai sholat salasan wa salasina sebanyak 30 kali wa hamidallaha salasan wa salasina sarta tahmid ka Allah 33 kali wa kabbarallaha salasan wa salasina sarta ngagungkeun Allah ngucapkeun takbir salasan ngagus alhamdulillah sebanyak 30 kali patil ka tis'atun wa tis'una ya maka eta teh jumlahna sabaraha 99 wa qala sartana
menambahkan tamamal mi'ati, maka disampurnakeun jadi 100 la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Maka budi jaminanana maka berarti sok sanaos dikireng salat teh hukumna sunat muakkad, tapi teu pantes lamun urang sok ditinggalkeun. Nah sababna ieu pahalana tinggal. Lamun urang tasbih 33 kali reng salat wajib, tahmid 33 kali, takbir 33 kali, disampurnakeun jadi 100 kunaosan la ilaha illallah sareng salajenna, maka saun Nabi bufirat khotoyahu bakal dihampura kasalahan-kasalahanana wa in kanat misla jabadil bahri, walaupun kesalahan-kesalahannya sebanyak buih di lautan. Guru maos kok sekalampatan rumah loba dosa. Osok bantul keneh nganturkeun zikir rek salat. Tarawih lebar. Nah sabab dosa urang teh tidak terbatas. Kasalahan urang teh teu kahitung. Mudah-mudahan ku dikeureuyeuna zikir rek salat nya itu minimal kurangan teu loba teuing gitu. Komo lamun dumasar hadis ieu mah bakal dihampura kasalahan-kasalahan eta jalma sok sanajan kasalahanana saperti buih di lautan. Tah maksudna buih di lautan teh sok sanajan sakumaha lobana kasalahan, maka kunaosan nu tadi bakal dihampura kasalahan-kasalahan. Nah, mata tong dikantungkeun punya bayananya sakumaha rusuh, sakumaha tuluh, sakumaha ribu bayahna zikir ba'da sholat mah laksanakeun cumponan urang aya. Ngan bu sakedik nu penting kamu urang lain ngan sakadar maca tasbihna, tapi ucapan tasbih nu dibaca ku urang kudu jadi pangaruh kana perilaku jeung pribadi urang. Nalika urang ngucapkeun subhanallah maha suci Allah, ari urang suci. Bu, urang ngucapkeun subhanallah maha suci Allah, berarti ari urang suci. Rumasa loba dosa, rumasa teu sampurna. Tah didinya turunkeun harga diri urang, turunkeun ego urang. Ulah sombong wae, ulah takabur wae, ulah ngarasa diri leuwih ti batu, tapi urang kudu ngarampeyek, ngarampeyek teh. Naon atunya ngarampeyek atuh? Ya merendahkan diri kita, bahwasanya diri kita itu makhluk yang memang tidak sempurna, tidak ada dan daya dan upaya kecuali daya dan upaya dari osok itu tahu. Nalika maca subhanallah sok muncul rasa eta dina diri atau maca wudhu. Oh maca wudhu. Matak maca ulah reng salat sombong jalan kene. Ngarasa ibadah panglobana, ngarasa diri pang suci, ngarasa harta panglobana. Wah eta teh keur naon atuh ucapan tasbih. Lamun dina diri urang masih keneh muncul gitu kan kasombongan, katakaburan, ngarasa diri asapang sagala rupa. Justru ku ucapan tasbih mah cek abdi ge kudu tepi ka ngarampeyek urang teh. Nalika urang ngucapkeun tasbih teh kita merasa di hadapan Allah diri kita tidak ada apa-apa. Itu buta. Siap? Nu kadua urang ngucapkeun wa hamdalillah, memuji Allah, ucapkan alhamdulillah. Segala puji kagungan Allah, berarti urang mah tidak berhak
Osok kene aya kapuji. Osok kene lamun teu dipuji apa? Jamadun keuheud kesel. Atuh kan naon ucapan tahmid teh? Naon artina ucapan alhamdulillah diucapkeun ku urang teh atuh lamun kitu kene? Rek terus wae tapi kamawat gitu? Nya moal. Entong roba. So, urang diajar Bu. Urang diajar sasama. Sabab muka rasa ku abdi sok aya rasa jeung sifat siga kitu. Asa ayu ka. Gitu Bu. Lamun abdi ya, abdi nya punya nu sok muncul dina diri abdi asapang. Lamun naon ilmu asapang luhurna, lamun ngajelaskeun nerangkeun asapang jelasna, itu bener. Lamun jamaah asapang lobana eta teh sok aya muncul dina pikiran. Tapi nalika ngawaskeun ieu sekarang peuyeuk. Ya. Jadi sadar hakikatna urang boga ilmu lain ku sabab usaha jeung kapinteran urang tapi eta teh anugerah ti Allah. Abdi tapi kabisa ngajelaskeun tapi kajentre jelas lain ku sabab kapinteran abdi tapi Allah maparin kaluwihan di kapujulan ka diri abdi. Abdi dipaparin misalkeun tempat pengajian atanapi jamaah nu loba lain ku sabab kapinteran abdi tapi Allah nutosna giri jamaah ibu-ibu tepi ka karasa ngadangukeun naon dibegikeun ku abdi. Tah nalika sadar kadinya maka eueuh hargaana diri urang. Eueuh nanaonna diri urang di payunan Allah. Tah eta nu penting anu kedah dimunculkeun dina diri urang. Siap teh? Ya. Atos aya sugan saya kemang-kemangna atuh. Ayanya aya piraku atuh apa sabaraha kali didugikeun. Nya, siap Bu? Siap. Tah eta. Nu katilu naon? Wa kabbarallaha Bu. Urang oge ngucapkeun takbir. Kamari ku abdi disuruh saung didugikeun Bu. Nalika urang nuju ngalaksanakeun umroh, pada aya pelaksanaan sa'i. Ya, sa'i teh antara yang Safa dan Marwah. Bu, aya disebut Safa jeung Marwah teh tempat nu luhur, tempat di mana? Tempat nu luhur disebut Safa teh bukit, nu disebut bukit mah pasti naon ucugu kan? Nya pasti luhur. Artosna sok sanajan urang keur aya di luhur. Maka Allah ngajarkeun ka urang nalika urang aya di bukit Safa, urang wajib ngucapkeun Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Terus naon? Kapan teh pernah umroh. Nya lu bae bukan teh. Di bukit Safa panalika sumping ka bukit Safa urang disareatkeun ngaos inna Safa wal Marwata min sa'airillah. Saparantos eta urang yang hareup ka Baitullah ka Ka'bah bari ngangkat pandangan luhur-luhur urang ngucapkeun Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah wahdah la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. La ilaha illallah wahdah anjaza wahdah wa nasara abdah wa hazamal ahzaba wahdah. Ieu teh dibaca nalika urang keur aya di luhur. Hartosna Allah ngadidik ngajarkeun ka urang sakumaha luhurna posisi urang, sakumaha lobana harta kakayaan urang. Maka urang diajarkeun sangkan urang salamina tetep tawadhu rendah hati. Itu Bu. Naon sababna? Sabab urang tepi ka bisa aya di luhur teh ieu teh kakuatan jeung pitulung ti Allah. Maka nu diucapkeun nalika di bukit Safa naon? Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tah ieu teh pangajaran-pangajaran nu siga ieu teh tara katepikeun. Nya,
sok lah nu kantos haji kantos dugi ka emutan tadinya nalika aya di Bukit Sofa urang aya di tempat nu luhur tapi justru diucapkan urang teh Allahu Akbar gitu kan posisi urang aya di luhur tapi nu diucapkan urang teh Allahu Akbar nu Allah nu Maha Agung urang mah aya di luhur ge kersani ka gitu siapa nu karari itu dimunculkeun dina diri sangat teu sombong wae sangat teu gede ulu wae sangat teu adigung wae sia tah ieu inti pangajaran tina zikir nu disareatkeun nu dicontohkeun ku Nabi ka urang nalika urang rengses Allah sangat kaplas sakitunya itulah kami atur mudah-mudahan naon anu didongengkeun ku Subri ieu sing janten ilmu nu tiasa diamalkeun urang dina ibadah sadinten sarta urang oge tiasa nyana pelajaran sarta amalan nu dipidamel ku urang jadi pangaruh kana perilaku pribadi jeung pikiran urang sehingga urang jadi jalma-jalma anu rendah di hadapan manusia tapi tinggi dan mulia di hadapan Allah. Sakitu kami atur aku qauli